Tengekeun lurah. Pokoknya mah KMC aing mah balik anterkeun ka perapatan. Aing bisa dihadang lurah engke. Pak Lurah dengan ilmunya, betul? Dengan ilmunya, dengan imannya, dia berusaha untuk memanfaatkan potensi yang ada dalam dirinya untuk kemanfaatan umat. Takwa eta ge Pak Lurah. Cek lurah, pokokna lamun urang karang cengek, nu berjamaah tong dibere MBG. Cek kadus, bisi aya bapak-bapak nu tara ka masjid. Nu api-api batuk dulu. Bisi aya bapak-bapak nu tara ka masjid tong dicairkeun. KDMP na. Tong dicairkeun. Dengan jabatan Pak Lurah. Bantuan atuh aing buru. Dengan jabatan Pak Lurah berusaha mencapai derajat takwa kepada ngeunahna boga jabatan teh kitu Pak Lurah, Pak Kadus. Amar ma'ruf nahi mungkar ka masyarakat teh henteu cadel. Oh cek lurah, keur naon maneh? Ngeuseup. Salat heula. Siap Pak Lurah. Tuh, naon sebabna? Pak Lurah sebagai aparat punya legalisasi untuk menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Coba RT, salat sia ge encan. Di mana maneh apal aing can salat RT? Beungeut maneh hideung. Tuh. Matak serba salah RT mah Pak Lurah. Tuh, matak di masyarakat aya jelema daekeun jadi RT. Uyuhan. Uyuhan daekeun jadi RT. Ih, sakitu batur hirup keneh. Matak RT mah tong digalakan antep. Keun sapaeh-paehna kajeun. Atunya. Leuheung lurah capek ge ngurus warga sadesa, boga bengkok maehna mah. Barang RT boro-boro bengkok, bengkung. Nya. Atunya. Lamun alus pagawean RT paling ukur atunya ngaranna eta mah tugas RT ieu eta mah geus teuing cenah tanggung jawab RT eta mah tugas RT emang kudu kitu RT mah kudu kitu. Sakitu kituna. Tapi lamun goreng kumaha? Goblok si RT mah dasarna ge. Mantap karunya Bu doakeun RT. Sing subur milik rezekina. Tapi ingat teh berjamaah teh. Ini milik hayang subur ente mah. Berjamaah mumul. Diondang tahlil datang sia mah. Apa lurah aya di dieu? Ai tahlil beuki aya berjamaah henteu? Aya nu kitu aya? Ai tahlil mah datang. Aya nu kitu aya? Ieu berjamaah kosong. Tahlil kosong, kamarana nompo Persib. Aya nu kitu. Di dagoan tas magrib tahlil can aya wae. Buat di masjid keneh, bolongpong masjid ke. Teteang kuno haja kuno mana, kuno boga imah. Sohibul musibah ka masjid. Imam we can dekul. Eta ge imam ge keur molor ngarengkol. Kumaha can boga imah? Aya Allah cenah di masjid ge ada Allah. 7:30, jam 8, 8:30 keheul meureun. Diteang kudu paeh. Langsung mayitna datang. Neang kalau nonton bola, ek tahlil mos ya. Bu, kewajiban orang teh hiji ibadah mahdoh, 2 goer mahdoh. Jelema, geus cicing. Jelema ngajaga sholat mah bisa. Jelema ngajaga sholat mah bisa. Tapi ngajaga janji aya. Jelema ngajaga sholat mah tapi ngajaga janji, ngajaga omongan loba nu teu bisa. Betul?
tetela bahwasana bo dina kitab Tanbihul Ghafilin man aroda ayan jua min adabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya'a wa yajtaniba arba'ata asya'a fa amal arba'atu allati yulazimuha fa muhafadhatus salawati was shadaqatu wa qiraatul qur'ani wa kasratu tasbihi wa amal arba'atu allati yajtanibuha fal kadibu wal khiyanatu wan namimatu wal baulu. Bo, barang siapa yang ingin selamat dari siksa kubur, hendaknya dia wajib mendawamkan 4 hal. Nu wajib didawamkan, hiji salat 5, tuh 2 sodako, 3 maca Quran, 4 maca tasbih. Nu kudu dijauhan 4 perkara supaya selamat di jero kubur. Hiji boh, 2 khian, 3 namim. Namimah, 4 kiih sembarangan. Naon cenah? Sakai deui hiji boh. Cek tadi jelema ngajaga salat mah bisaeun, tapi ngajaga lisan supaya teu bohong aya nu bisa. Heseknya Pak. Heseknya Bu. Nu mawi. Terkadang urang ngajaga salat mah bisa, tapi ieu ibadah goer mahdohna ye. Ibadah sosial na urang can bisa. Laras itu? Laras Bu? Nu mawi hiji adalah lamun urang hoyong salamet jaga salat 5 waktu. Maka evaluasi ku Bapak. Pak, evaluasi ku Bapak. Tahun kamari urang salat osok, tapi salat urang loba keneh di imah daripada di masjid. Berarti nu kudu dievaluasi adalah tata cara salatna, lain salatna, tapi tata cara salatna. Lamun tahun kamari urang can beuki berjamaah, usahakeun tahun ieu urang sing daek berjamaah. Ayo, ulah nepi ka di teang ku mayit. Pak, Kanjeng Nabi ngadawuh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngagambarkeun kondisi umat dina nalika rek nyukang jembatan Shiratal Mustaqim. Jembatan Shiratal Mustaqim ieu adalah termasuk salah satu akidah sam'iyat. Akidah anu kudu ku urang diyakinkeun ayana, sebab eta jembatan Shiratal Mustaqim teh adalah untuk menentukan nasib urang, naha salamet naha cilaka. Bu, wartoskeun ka bapa ka putra nu teu hadir. Catat. Waruwiya idza kana yaumul qiyamati ya'ti qaumun fayakifuna 'ala sirati yabkuna. Diriwayatkeun jaga ninggeto dina poe kiamah aya sakelompok kaum jalma-jalma dararatang. Eta jalma-jalma dararatang digiring ka hiji tempat, ternyata digiring ka jembatan Shiratal Mustaqim. Fayakifuna tuluy ngarandeg. Apal ngarandeg? Eureun. Tuluy eureun eta kaum teu lalempang caricing. Bari halna tingkahna eta jelema teh ya bekuna carurik kabeh. Kaum-kaum nu digiring ku malaikat ka jembatan Shiratal Mustaqim teh carurik lantaran naon? Sora ngaguruh neraka teh alamatan geledeg. Palurah, ketika nguping geledeg ruas teu? Ruas. Soak teu Pak? Soak. Ieu neraka alamatan geledeg, alamatan guludug. Ya bekuna tingkahna eta kaum teh carurik sebab soak sieun teu salamet. Fayuqalu lahum, maka diucapkeun ka maranehna, jawizu 'alal sirati, hei kaum geura nyabrang maneh ka mana? Ka jembatan Shiratal Mustaqim.
Fayaquluna nakhafu minan nari. Eta pok kaum ieu ngajawab, sieun kami teh malaikat sieun. Sieun naon cek malaikat? Sieun ku seuneu neraka. Sebab eta seuneu neraka ngalentab lir ibarat letah anu ngabelit ka jelema nu doraka. Maka eta seuneu neraka ngaguruh jeung ngaluntab nyambran jelema-jelema nu doraka. Akhirna eta jelema careurik ngan ukur bisa ceurik. Tuluy cek malaikat fayaquluna fayaqulu maka ngucap malaikat saha Jibrilu malaikat Jibril kaifa kuntum tamuruna alal bahri cek malaikat Jibril hei kaum kumaha baheula anjeun keur hirup di dunia ngalewat nyukang kana eta lautan kumaha anjeun tingkahna nalika rek nyebrang lautan kumaha anjeun lalakona kumaha maka ngucap eta kaum teh fayaquluna bisufni maka kami nyebrang lautan teh make parahu cek kaum baheula di dunia mah kami lamun rek nyebrang lautan teh make parahu fayu'ta bimasajida kanu yusalluna fiha kasufni maka malaikat ngadatangkeun masjid anu sok dipake salat berjamaah berbentuk parahu tuluy eta jalma eta kaum fayarkabunaha wa yamurruna ala sirati narumpak eta jalma-jalma nu sok sarolat di masjid ka eta parahu anu didatangkeun ku malaikat tina masjid nusok dipakai berjamaah baheula di dunia maka jalma-jalma nusok salat berjamaah narae kadinya ke masjid tuluy nyebrang eta parahu teh eta masjid teh mawa kaum ka seberang beh ditu nepi ka eta kaum salamet aya geus aya dina pantosur aya dina pantos surga baca ku bapa itung ku bapa salila ieu hirup loba salat di imah atawa loba berjamaah. Cing pu pan aing nanya bapak-bapak. Ek lawan euceun nu ngajawab. Cicing. Pak. Ieu Pak. Nu salat ge nu salat teuing salamet teuing henteu komo nu teu. Nu berjamaah ge teuing ka bawah teuing henteu komo nu teu. Berarti dina ketakwaan ka Allah nu apal alus jeung henteu adalah Allah Subhanahu. Kebanyakan kita hanya mampu saling menilai. Betul? Kita sibuk menilai kesalahan orang lain, lupa menghitung dosa sendiri, dosa kita sendiri. Bu, kebanyakan kita hanya mampu menghitung dosa orang lain dan kita lupa menghitung dosa diri kita sendiri. Di antara sebab cilakana jalma teh lain ku naon, lain ku batur tapi ku letahna. Sakit deh, Pak RW. Jelema cilaka teh lain ku batur tapi ku letahna. Pak Kadus. Di dunia ini nupang teasna antara batu jeung besi, teas mana? Teas besi. Sateas-teasna besi Pak Lurah. Kekeh besi oge ruksak. Binasa. Apa yang membuat besi binasa? Ternyata ironis sekali. Binasanya besi itu karena karatnya sendiri. Bukan oleh yang lain. Besi ruksak teh Pak lain ku batur. Ku karatna sorangan. Jelema cilaka lain ku kalakuan batur. Ku kalakuan ai ka pasar nepi, ka kebon nepi, ai ka masjid setruk. Pak. Besi cilaka teh binasa teh lain ku batur tapi ku karatna sorangan. Jelema cilaka lain ku kalakuan batur tapi kalakuan sorangan.
Maka bawa ragamu ke masjid dan diam di belakang imam. Jangan sampai ragamu digotong ke masjid, disimpan di depan imam. Orang cerdas dia akan pergi ke masjid sampai tua, bukan menunggu tua baru pergi ke masjid. Leuheung eta mah. Ieu mah seumur hirup tara asup ka masjid. Sakali asup ka masjid panghareupna alabatan imam. Paeh. Na'udzubillahi min dzalik. Ayo Pak. Hei anak muda. Ingat kawan. Masjid lain markas aki-aki. Awas. Masjid lain markas aki-aki. Jadilah manusia yang tangguh, pemuda yang tangguh, yang bisa memakmurkan masjid. Mataku ibu bejakeun ka salaki. Pak, naon? Dirasa-rasa ku mamah jang hirup urang teh Pak, teu pernah kurang duit. Sok, pikiranku ibu. Bu, pikiranku ibu. Pernah salaki balik ka imah teu mau duit? Hah? Pernah. Tapi kurang duit henteu. Henteu. Waktuna butuh mah aya. Da eta mah urang ngarasa kurang, ngaranna ge nafsu. Betul? Cok ku ibu rasakeun. Kurang dahareun di imah? Kurang pakaian? Alhamdulillah. Matak bejakeun ka salaki. Bapak, naon? Ka dieu sakedeuk rek ngobrol. Ngobrol naon? Ka dieu. Rek ngobrol naon kitu, Nyai? Nyai mah ukur ngingetan. Ngingetan naon? Ya hirup urang teh sabarna mah teu kurang duit. Laju dahareun henteu teu kurang dahareun. Pakaian teu kurang pakaian. Kitu. Urang teh sabarna mah hirup teh teu kurang dahareun, teu kurang duit, teu kurang pakaian, ngan pangbarasa mamah mah urang hirup teh kurang barok. Kurang naon cenah? Kurang barokah. Lantaran bapak teh ngan ukur hariwang kurang duit, tara pisan bapak teh boga rasa, boga kesadaran, boga pikiran kurang sekali deui. Bapak mangan ukur hariwang bisi kurang du. Tara pernah bapak teh boga pikiran kurang kurang ilmu. Sapoe teu nambahan duit hariwang teu? Jawab sing bener, sing jujur. Sapoe teu nambahan duit hariwang teu? Tapi saminggu teu nambahan ilmu hariwang teu? Nang ning nang. Nang ning nang. Ojo nasi penyakitna. Ieu masalah ki kota kaburu ngaji acan. Pengajian rutinan harianeun teu hadir, bulanan teu kaburu. Nya, bulanan di desa teu kaburu. Lantaran naon sibuk siang malam banting tulang dibanting-bantingkeun. Nehangan du. Padahal duit penting, ilmu oge leuwih. Lamun hirup teu ngejo. Lamun hirup teu ngejo lapar. Betul? Hirup teu ngaji sasar, teu ngejo teu ngaji modar. Jadi kejo penting keur kekuatan orang ibadah di dunia. Ngaji penting keur kekuatan batin orang supaya nepi ibadah orang ke Allah. Betul? Matak lalaki teh lain wae tugas neangan duit tapi oge neangan ilmu. Sebab tugas lalaki teh mere napakah hiji napakah lahir, dua napakah batin. Napakah lahir mah sandang pangan papan, napakah batin mah mere ilmu ka anak jeung pamajikan, terutama sifatna ilmu anu sifatna fardu ain. Lamun lalaki teu pernah mere ilmu nu sifatna fardu ain ka pamajikan jeung anak, doraka saumur-umur. Ya, RW, boga anak, gaduh, listen to me, okay?
Ngarti henteu RW cungar cengir. Oh teu ngarti sarua jeung aing atuh. Pak RW, piraku anak buah lurah teu ngarti. Engke meta ka lurah, palurah kali-kali masa mau usaha bali atuh ajarkeun bahasa Inggris gitu pala RW. Atuh RW balik di desa apal-apal dog. Oh, balik di desa teh aya anjingnya lelumpatan anjing, dog. Anjing lelempangan, laladog. Anjing diuk, nagog. Anjing cicing, ngajedog. Ceetik ngalacengek teu bebeja, babadog. Salaki teu usaha, baled. Diajar ka palurah penta. Kudu bahasa urang ulah kalindi. Betul? Nya, cek lurah, oke we. Bila perlu dibelikeun ku anjeun kunci-kuncina. Nya gitu. Kieu Pak RW. Man razaqahullahu waladan walam ya'lamhul Qur'an illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad ala abihi. Pak, saha jelema boga anak. Garaduh anak. Itu nu ngarokok boga anak. Saha jelema boga anak. Tuluy anak urang teu diwurukan agama. Anak urang teu dididik ilmu agama jeung Al-Qur'an. Maka setiap dosa anak nu dilakukeun ku anak bakal ditanggung ku bapakna. Dosa anak urang teu mais teu meulem tapi dosana meulit kana beuheung urang. Nu kumaha eta teh? Bapa anu teu ngadidik agama ka anak, anu henteu ngabiayaan. Sakade anu henteu ngabiayaan. Kudu nama Pak RW, ku urang kolotan nu ngadidik agama. Cek RW, ku aing teu bisa. Boro-boro anak aing salat wae. Atuh RW keur salat di imah, RW keur salat di imah. Allahu Akbar. Assalamualaikum, paket. Aduh, cek RW setor aing keur salat ya. Kumaha tutuna? Gagancangan RW macana bismillahirrahmanirrahim. Qul ya abud Allah subla sami Allah subla Allah pir Allah subla Allahu akbar dolin ahad Allah subla eta kakarak menang 2 rakaat RW tidit gua cek RW Allah budak 3 opat jadi pohonya we. Lama nepi ka poho rakaat Pak RW, tuluykeun hukuman 2. Cek RW, 3 opat. Oh, lamun mamang antara 3 rakaat jeung 4 rakaat hukuman 3. Ceunah 5 rakaat tambal ku sujud. Eta pentingna urang boga ilmu teh. Mantak supaya urang ibadah yakin barengan ku ilmu wa kullu man bighairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun latuk. Setiap amal anu teu disarangan ku ilmu moal ditarima. Supaya urang yakin kana ibadah urang henteu mangmang barengan ku ilmu. Mantak tugas lalaki di samping neangan duit, neangan beas, neangan tuh sesakeun saminggu teh sapoe jeung ngaji. Mantak Pak RW. RW? Bisi molor aing mah. Aing lurah mah geus buku kadul keur udud, banyak jelema molor udud. Lurah? Bangun raos udud aya meureun. Teu matak Pak RW kudu nganuhunkeun Pak RW. RW? Oh. Aing nu mana beungeut sih? Pokokna mah RW mah ulah cicing dinu poek Pak RW. Aing lamun RW cicing dinu poek ngabelegbeg. Hidup RW hidup. Atuh paeh mah dikubur. Tuh. Boro-boro ngadidik anak Pak RW dalam rumah tangga ada seninya. Ulah kamu rumah tangga Pak RW, make kopiah we aya senina. RW mah cungar cengir haram jadah.
Aya senina Pak RW. Sok. Tanyakeun ka lurah. Lurah mah anak buah KDM ieu meureun. Heeh. Tanyakeun, ka lurah kumaha ilmuna? Ya, rek salat kieukeun tah. Sing aya. Kahalangan we ieu area sujud urang, teu sah salat. Matak bisi RW rek salat teu boga kopiah, make rapia. Atuh heeh. Ulah beres ruku sami Allah. Gitu Pak RW. Jadi kopiah teh lain simbol katakwaan lain. Ngan ai kopiah teh ngaraksa sirah, ngaraksa kemuliaan. Itu. Teu sah nyokot saksi tara make kopiah mah. Alurah? Ulah padu nitah saksi teh. Cuk RW, geus ku aing saksina, hei saha maneh. Gitu. Sabodo-bodona jelema ge. Gitu. Tara naon? Sapinter-pinterna jelema tara di kopiah mau dipake jadi saksi. Gitu. Maaf, maaf. Tenang, pokoknya mah RW mah rek dibere kopiah ku aing ge. Nah, engke cokotkeun di mobil, cokotkeun. Pir. Cokotkeun kopiah di mobil. Lamun pas kopiahna milik RW. Lamun teu pas sial berarti. Cocok ya. Mana supir aing ka mana? Si ngecedog wae cokot boro. Nu hideung. Nu rada hawuk. Atuh kumaha banget. Tenang Pak RW, anyar. Mudah-mudahan saha nu apal tahun hareup Pak RW ka Mekah. Doakeun mudah-mudahan urang teu nyaho. Allah mah ajaib, Allah mah uninga. Saha nu bakal diangkat, saha nu bakal salamet. Urang doakeun buat teuing si RW pangheuleuna ka Mekah. Oh. Amin. Ngan mun hayang ka Mekah berjamaah we. Mekah hayang berjamaah henteu, bedil tuh man. Ai Pak Lurah, ai Pak RW ngomongna jentre henteu. Jentre, bisi ngomongna lelol. Aing teu kabayang RW sasambutan. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Ami halangu menyambat RW. Memeh lilat ni ulu dah 5 tahun. Ami manik nanya ibu-ibu bapak-bapak. Mu, siap di RW 5 tahun? Sing jelas ngomongna RW. Ieu mah hitut bentes. Ai hitut bentes ai ngomong lelol. Pan biasana jelema mah lamun pidato Pak Lurah kawas kadus bieu eutik-eutik batuk. Eta nerpes eta teh. Jadi gemper. Tah, leuheung kadus mah lamun gemper teh batuk berdahak. RW hitut berdahak. Aduh. Pan rupa-rupa batuk teh, aya batuk kering, aya batuk basah, aya batuk dahak. Nah, sarua hitut ge we. Dengekeun we cungar cengir. Aya hitut kering, aya hitut kering ning. Itu. Aya hitut basah, eta mah eueuh soraan. Aya hitut berdahak, kapacirit eta mah. Mana kopiah teh je? Lihat teuing. Tuh. Ngimpi naon ieu RW menang kopiah aing euy. Anjir kopiah kiruhai. Wah, anta geus aya dina TikTok eta mah. Anjir. Kabayang aing kopiah aing dipake ku RW. Heeh, teu kabayang. Engke cek pamajikan begitu make kopiah kiruhai. Wow, cek pamajikanana. Bapak. Wow, cenah. Kasep, sarua jeung kopiah.
Bu, bu, hoyong salaki salamat, hoyong salaki ibu salamat, lamun salaki ibu hoyong salamat, elingan pak, duit teangan, barokah teangan. Duit neangan ikhtiar usaha itu. Barokah kemana neangan? Lain ke pasar, lain kemana-mana barokah mah. Teang ke masjid. Minal masjid ilal masjid. Teang. Mun hayang hirup barokah. Teang ke masjid. Berja, pangaji. Matak lamun di lembur urang aya ustad, aya kiai, aya madrasah, aya pasantren. Kudu syukuran. Kudu nganuhun. Kudu nganuhunkeun. Naik ka dia. Hadirin sekalian, kita sambit. Iya pangarsa, hatur lumayan. Manawi cekap teh, manawi. Upami teh cekap engke dipasieun artosna. Teu cekap. Berarti artosna mukulnya. Sabaraha kopiah teh? Neangan nu meujeuhna, neang nu meujeuhna. Pir. Dompet. Oke, satu iya nya. Tukang son kali tukang son. Kopiah sabaraha? 100. 200. Nah, iya kanggo meser kopiah, da teu cekap cenah ieu teh cekap. Ojohna meureun. Henteu. Iya kanggo meser kopiah. Mohon. Sanes ngahinakeun ngan abdi sedang menjalin silaturahmi sareng Pak RW. Mudah-mudahan sing jadi dulur. Saya Jun, saya Jin gitu. Sok buru, saya Jun. Oh, mik jadi. Oke, leungeuna, tanya pon kata. Nah, kieu. Akang heula. Saya Jun. Jin nasi teh. Saya Jin. Saya Jun, kami Jin dan Jun. Ya, mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Amin. Doakeun murang kalina sing saroleh, istrina sing solehah, sing aya pibagjaeun dunia akhirat. Amin. Ya Rabbal alamin. Abi doakeun saminya. Dalam hal ini hanya konten belaka, hampura bisi kala leuwih. Nah. Nuhun. Siap. Isukan tempo dina YouTube-nya. Dina YouTube engke aya banget RW engke. Ngadia tukang son ngadia. Ajaran beujana teh. Bener. Sip. Geus kawin encan? Aya rangda teu? Aya Pak Lurah aya rangda? Mun bisa mah Pak Ketua rangda KTP. Kolot tapi pulen. Aya eueuh. Bikin ka tukang son. Lumayan pan lumayan. Cocok kawin, teu cocok setrum. Bu. Bu. Bejakeun ka bapak ka salaki. Bapak duit wajib neangan penting betul. Barokah oge wajib teangan supaya hirup urang tenang. Lumawi lamun di lembur urang aya ustad, di lembur urang aya kiai, aya madrasah, aya pasantren, kudu syukuran eta teh tempat di mana urang nyaangan hat. Punten tumaros, pangersa Pak Lurah, Pak Kados, para tokoh, lamun imah urang eueuh cahayaan, betah teu? Imah urang eueuh cahayaan betah teu? Awak urang lamun eueuh ilmuan, ruh moal betahkeun. Awak urang lamun eueuh ilmuan, ruh teh moal betahkeun. Akal urang bakal sasar. Naon cenah Pak? Akal urang bakal sasar. Cacak nu boga ilmu ge loba nu sasar, komo lamun teu boga ilmu. Matak urang kabehan kudu syukuran lamun di lembur aya madrasah, aya pasantren, aya ustad, aya kiai, eta teh tempat-tempat di mana urang nyaangan hate. Punten pangersa. Imah wae eueuh cahayaan. Nalangsa. Betul?
Imah urang eueuh cahayaan nalangsa, tapi sakumaha nalangsana di imah boga tatangga loba batur sanajan urang mau poek di imah eueuh listrikan eueuh lampuan batur loba tatang, tapi di jero kubur PRW di jero kubur urang nyangkere sorangan eueuh nu maturan eueuh nu naon nu ngabela rek saha nu ngabela urang di jero kubur lian ti amal urang sorang. Mari kita perbaiki amal kita supaya kita bisa lebih baik lagi. Jangan pernah merasa diri ini suci, jangan pernah merasa diri ini sedikit dosa, tapi tubu ilallah, bersegeralah kepada Allah, berserah diri supaya orang selamat dunia akhirat. Para sepuh sadayana, moal aya nu jago, sajago-jagona jelema, sapinter-pinter jelema, sup ka jero kubur mah palurah nyalira. Mana dekeng urang? Mana sobat urang, balad urang, kekayaan kebeungharan urang, anak kudu bela berang penting mana? Betul. Pamajikan udah belaan ku urang berang penting mana? Salaki maut mah kakar ge beak indah, kakar ge 100 poe meureun leuwih. Boro-boro kawin deui teh. Masa idah can beak geus dangdan sakal dipake. Ai baheula keur gablek salaki tara dangdan ai ngajanda dangdan. Oh, ai beungeut-beungeut Korea ai cokor-cokor Afrika. Bo, matak eta ibu lamun dangdan keur aya salaki lain geus eueuh salaki, ieu mah keur gablek salaki. Nu ieu bau muncang. Nu ieu bau laja. Nu ieu jahe. Cek salaki alhamdulillah ya Allah bisa sare jeung rendang. Hayo Bu. Awas. Lamun ibu karunya ka salaki, elingan sebab moal aya jelema anu sanggup naon nyang hareupan alam kubur nu boga amal soleh ge angger keung komo nu teu boga amal soleh. Rek saha anu naon nu bela rek saha nu nyaangan eueuh deui nu ngabela eueuh deui nu nyaangan kecuali 4 perkara nu tadi dawam salat 5 waktu maca Quran codak naon kaopatna maca tasbih tong kaliwat salatna ulah pegat komo lamun istiqomah sok berjamaah insya mun kaduga sodakoh kabaraya ya urang gitu nyaho salat urang ting diterima ting henteu tapi kade eta buak gara-gara sodakoh urang Allah mareuman bebendon Allah ka urang heueuh urang teh beungeut dorakanya nya Pak RW nya yang ceritakan RW adalah dendam meren situ ke RW meren ya urang banget teng banget salamat teng banget cilaka matak ulah hararese lamun keur boga matak Allah cinta ka jelema beunghar Pak Lurah Allah cinta ka jelema beunghar bari dermawan cinta Allah tapi Allah leuwih cinta ka jelema miskin bari dermawan. Ini Allah cinta jelema beunghar dermawan tapi Allah leuwih cinta jelema miskin Bu matak sanajan urang nya buat teuing dina ladang sedekah urang sedekah ibu Allah narima salat urang amin kade ai ka batur bageur ai ka dulur aya nu kitu cekek. Oh eta urang Pak Lurah neraktir dulur mah neraktir dulur teu asa ibadah tapi neraktir babaturan soulmate besti meni asa bangga gitu bejakeun kanu koret bere supaya meh ke teu hese loba pangabutuh loba nu mere bereda moal rugi mereka bapa ka bapa mereka emak ka emak mereka bapa ka bapa mereka emak ka emak mere baraya mere tetangga
Yo misalkan dibikun kabeh pantos eta teh tur bener pisan kacida maneh jeung kabina-bina koret jaga ke gaduhung bisi hanjakal bari tong kapaksa mumpung aya bari tong kapaksa mumpung boga teu kawa COD meuni gaya teu kawa COD meuni gaya ulah loba gaya ulah loba gaya loba bantuan aing loba ulah loba tah ulah sok loba gaya hirup mah ieu mah kadang-kadang ceu ya kunaon urang Pak Lurah Pak Kados ari ngaliwat sok ngeunah teh kunaon cing tuh si RW mah dasar beungeut gratis cak aing ge aing mah RW penting sial meureun lain masalah gratis RW ya we kunaon urang ngaliwat ngeunah teh itu karena tatangga milu ngadahar dulur milu ngadahar liwetna mah sarua wae Pak Lurah tapi ieu nu matak nikmat nama hate urangna kursugema nu matak nikmat dahar teh lain dahar nu ngeunah da unggal poe ge mendakan eta kejo mah kejo pida kadar kejo di dahar pitayun tapi nu matak nikmat dahar teh lain masalah kualitas kejona sebab poe eta mah urang kumpul jeung baraya. Matak teteh dahar jeung salaki asa bosen teh ajak indung ondang indung ka dieu ka imah urang. Teteh bosen dahar jeung ieu nya asa ngambang teh dahar teh kitu. Nya asa bosen teh ondang dulur adik lanceuk ondang ka imah ulang titah dahar bareng sok. Urang dahar di meja, mainan di luar. Tuh, ondang dulur. Boga dulur boga. Lanceuk boga lanceuk. Kade jelema nusok parasea we jeung dulur moal ditarima salatna. Moal di awas Pak. 3 golongan nu moal ditarima salatna. Hiji jelema nu mingpin jelema nu jadi lalaki nu jadi pamingpin tapi nu dipingpin benci ka manehna. Bapak teh mimpin rumah tangga. Tapi anak jeung pamajikan benci ka bapak. Kunaon? Sebab bapakna jelema bodoh, nu kaduana fasik, nu katiluna ahli bid'ah. Hiji tah. Nu kadua wa mraatun batat wa zaujuha 'alaiha sahitun. Pamajikan anu sare padahal salaki nak marah ke pamajikan. Ibu mah molor ngerek. Teu nyaho salaki mah keurah neug ka ece. Wah neuleuh pamajikan salaki hayangeun utah. Kunaon salaki marah ka ece ka ibu? Sebab ibu teu nyumponan kewajiban. Cek salaki, "Mah, budak sare enggeus naon tatanya atuh ai sare meureun bisa ngenoong kebon kacang kumaha pamajikan eueuh kabosen eta Pak Lurah pamajikan mah kitu nyebut eueuh kabosen teh eta handapna mah geus empot-empotan jaal mah kitu aya diajak hese daek kan lamun geus daek hese eureun awewe mah beda jeung lalaki boga kahayang babari nangtung ari enggeus mah ciciduh molor lalaki mah kitu kumaha jeung salaki mah budak sarare enggeus bata tanya ieu atuh aing geus sare meureun bisa ka kebon kacang kolot eta ka salaki nyebut kolot emang maena beungeut ngora keneh kitu kolot yo cek pamajikan yo, geus kolot mulai mikiran nu kitu. Tadi beurang anak datang tadi pesantren, bareng bajar maneh cenah butuh duit. 1.500.000 kudu aya isuk. Pamajikan kudu boga pikiran aya ngomong duit eta. Salaki batur hayang kebon kacang. Cek pamajikan kudu boga duit 1.500.000 cek salaki. Wati. Salaki si Wati. Wati kabida-bina sia mah cenah alabatan angkot.
Atuh angkot ge angkot naik heula ka karak mayar. Ari sia kudu mayar heula ka karak naik. Teu nyaho ceuk pamajikan. Pokona mah isuk kudu aya 1.500.000 eta salaki. Salaki sakitu geus RPM naik eta lurah. Kilometer geus tinggi geus haing pokona mah eta geus weng. Oh, atuh salaki geus batur geus mentreng-mentreng na batur. Ngadenge isuk kudu aya duit 1.500.000 ngulahek. Doi batur. Oh, cek salaki. Oh, jamadun be salaki teh nya. Oh. Orang pamajikan mah. Ditempo anak sarua ak. Keheul salaki init meureun di kamar pamajikan. Barang ka dapur nepo mitoha sarua ngerek apem. Apem. Mata kade ibu. Lamun awewe keur diambekan ku salaki pedah teu nyumpunan kewajiban. Kade eta tarohanana salat ibu moal diangkat ku malaikat. Tuh. Jadi loba awewe cilaka lain tara salat lain tara puasa, lain tara maca Quran, lain tara ngaji. Nyapirakeun kanu jadi salaki. Kade loba awewe cilaka lain tara salat tapi nyapirakeun kanu jadi hati-hati. Sebesar apapun pendapatanmu, sebesar apapun gajimu melebihi pendapatan suami, tidak menghalalkan seorang istri menghina suaminya. Wajib dirimu taat kepada suami. Sebab suamimu adalah jalan surgamu. Bakti istri kepada suami, dengan kata lain, surgamu ada di bawah telapak kaki suami. Matak bisi salaki ece nyepak isukan ke ece, tong marah. Itu adalah tendangan dari surga. Besau. Aing surga ge pengkor. Mending ka neraka aing ceuk ece hojung atuh. Bapak lain kitu oge, maksudna ridho salaki bisa jadi kunci keur pamajikan yadkhulunal jannata bighairi hisab. Bisa jadi kunci ka surga bebas tanpa hisab asal ibu maot nya. Sok ibu tah maot heula. Asal ibu maot bari mawa ridho salaki ridho ka ece. Kunaon sebabna salaki ridho ka ece? Sebab ibu teh taat kana jadi salaki tuh. Gitu-gitu nah. Bisi ibu teh PNS, bisi ibu teh pegawai negeri atawa ibu teh pengusaha atawa ibu teh P3K, salaki mah ngan ukur batuk. Ibu mah ibu pegawai negeri cek waribasa. Ibu mah P3K, ibu mah pengusaha misalkan pangalana jadi bobogaan nanti lebih gede gitu daripada nu salaki. Oh, boga mobil gitu. Boga saya mah ka mana wae aneh aing mah. Jadi pamajikan nu meuli mobil, pamajikan nu meuli sawah gitu. Geus teuing salaki nu macul nya. Barang penting pan sawah ieu mah dipacul ieu. Tah. Tetep pamajikan mah kudu taat kana jadi salaki, sanajan salaki ibu kuli, sanajan salaki ibu kurang duit, sanajan salaki ibu kurang ilmu, wajib pamajikan taat kana jadi salaki. Gitu. Gitu. Ustad, punten, naon? Kumaha lamun salakina galak? Kumaha lamun salakina teu nyumponan? Kumaha lamun salakina tara nyukupan? Kumaha lamun salakina tara mere duit? Kumaha lamun salakina tara balik? Urusan kagorengan anu dilakonan ku salaki bakal balik deui ka awak salaki. Salaki ibu dolim, salaki ibu galak, salaki ibu tukang nyabok, tukang neke, tukang nyiwit, kagorengan eta, kadoliman eta bakal balik deui kana awak salaki. Ibu mah taat ka salaki, taat ibu ka salaki mah jadi jalan surga keur ibu sorangan. Kartos ibu. Kartos ibu? Nu katilu Pak, Bu. Wa akhwani mutasorimani. Salat mah osok bapak teh nganjeng dulur para sea wae. Aya nu kitu. Salat mah ibu osok ngaji osok jeung dulur. Jeung tatangga teu akur wae. Maka kaasup kana wa akhwani mutasorimani. Dua saudara yang bertikai, dua dulur nu para sea salatna teu diangkat ku malaikat.
Kade ulah nyapirakeun. Matak ibadah mahdoh. Sing lulus guer mahdoh oge sing lulus. Mudah-mudahan urang lulus kabehan. Hei tos salat ulah buru-buru gelicat. Diuk heula tos salat teh. Ja urang mah hamba nu boga sifat fakir. Angkat leungeun ngadoa ka Allah. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad. Wasallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Rabbi habli minas solihin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wal istiqamah. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi baraka wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Beres urang ngadoa ka Allah. Ulah waka naon? Ulah waka indit. Sok. Ngarenung heula. Tek ku urang ngarenung heula. Dosa naon poe ieu nya urang. Dah. Beres ngadoa teh dosa naon? Oh nya, boga salah ka salaki. Mana? Ditah pangnyeunkeun kopi tadi teh ngan euceuna rusuh rek indit ka pangaosan. Cek salaki, "Mah, kopi nyieun sorangan rek ka pengajian kami mah." Geus beurang. Nyieun sorangan boga leungeun. Ih, aing. Indit we euceut ka pengajian. Salaki mah ngudag kopi sorangan ta eta. Tah. Aya kitu aya. Aya pamajikan mulai gitu. Tuker tambah. Lamun ibu boga kalakuan kitu, buru-buru minta hampura. Pak, bapak, lamun pamajikan minta hampura, kade ulah sok gede hulu. Jelema gede hulu mah sombong. Ingat Pak RW. Tong sombong. Jelema sombong mah gede hulu. Lamun Pak RW sombong, moal asup helm. Kopeh gitu asup. Sok mah gede tah hulu RW. Aing. Tak ulah sombong we. Gitu. Tah, matak lamun aya jelema minta hampura ka urang, silih hampur. Daek silih hampura daek. Palurah, kita harus belajar dari Rhoma Irama. Karena Rhoma Irama dia menciptakan lirik dan lagu syarat akan nasihat. Betul? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.